Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala SMA 20 anu kusimkuring dipihormat Bapak Ujang. Anu kusimkuring dipihormat Bapak atau Ibu Guru kalih rerengan tata usaha anu kusimkuring dipihormat teu kakanton rerencangan sadaya anu kusimkuring dipikareus. Langkung dipayun sumangga urang manyenkeun puji sareng syukur ka Gusti Nu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngalewarkeun nikmat sareng kasehatan dugi ka urang sadaya tiasa kumpul di ieu tempat kanggo panyamutinkeun Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat sareng salam ka junjungan urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluargina, sahabatna tug dugi ka urang salaku umat dan dugi ka dinten kiamah. Amin. Simkuring ngadeg dipayun hadirin sadaya wireh kapancenan salaku panata acara sejang ngadugikeun sababaraha acara anu baris kasanggakeun di atawisna. Hiji bubuka, 2 laporan ti ketua panitia pelaksana, 3 pamapag ti Bapak Kepala SMAN 20, 4 tausiah, 5 doa atau panutup. Hadirin sadaya anu kusimkuring dipihormat supados teu nyangkolong kana waktos. Sumangga ieu acara urang buka ku maos basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Acara keduanya itu laporan ketua panitia pelaksana kasadere Bapak Endang Sudrajat. Mangga dihaturanan kapayun. Hatur nuhun kasadere Bapak Endang Sudrajat anu parantos ngadugikeun laporanna. Nincak kana acara kaopat nyaeta tausiah ti Ibu Nuraini. Sumangga Ibu Nuraini waktu sanerang tempat disajajikeun. Hatur nuhun ka kersana Ibu Nuraini anu parantos ngadugikeun tausiahanana. Nincak kana acara anu terakhir nyaeta panutup. Sumangga ieu acara urang pungkas ku ausan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin bisimkuring. Rupina sakitu anu kapihatur simkuring ngahaturkeun nuhun ka rerencangan panitia anu parantos ngabantosan dina segala rupi pikeun ngalancarkeun acara ieu. Hapunten bilih aya basa nu kirang marenah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.